mah. No. Pak, lihat burung saya gak? Ya, anu gemrang-gemrung mah. Aduh, bukan begitu. Ting begang ting lintuh. Dasar orang gila. Dah, can lila. Cikene, bieu pisan. Wah, kagak nyamung. Waduh, nyebut nu burung. Entah. Mas, lihat si Ahmad gak? Si Ahmad ada di belakang lagi bongkar tunggel. Hah? Bongkar tunggel? Apaan bongkar tunggel? Itu tunggul sama itu lagi baba jukut. Oh. Ini pohon apa? Ini teh pohon belimbing, Bang. Ini pohon semenjak ditanam buahnya tidak porot-porot. Apaan porot-porot? Iya, ini enggak buahnya ente eureun-eureun. Kacau. No. Aduh, bah. Bararingung kieu hirup teh aduh. Jadi omongan dengan bingung. Tapi eta bisa kene udud ari maneh. Ari abah, ari endut mah bah, api kehidupan. Waduh, keren euy bisaan. Bingung kunaon ieu teh aya yang nyaho. Pamajikan ieu teh keur nganung, bah. Nganung teh geus 15 tahun. Coba eta. Ieu dina mah ngandung mah 8 bulan. Ari ieu ngandung naon? Nganung maksud jeung tujuan, bah. Oh, ari sukan teh ngandung cara batur, ngandung maksud jeung tujuan. Kumaha itu maksudna? Teu pira, bah. Teu pira kumaha? Teu pira, bah. Pamajikan teh hayang maehan mitohana. Nah, atuh lain cara maneh teh. Atuh kenanya da kahayangna. Ieu meureunna eta mah. Oh, ari si lain. Ieu. Ari mitoha pamajikan maneh teh pan bapa maneh. Sia teh. Nah, nya mitoha pamajikan teh bapak urang. Coba eta. Eta kumaha? Oh, lamun heueuh kitu mah meureunna kudu dicara mah, bah. Pan meureunna kita kelot urang. Eta geuning eling lain. Nambah Termacul. amacul kieu. Sidik ai gerbong ka sapeda. Nah, dibongkar itu teh. Arek masangkeun ban, kabeneran aya maneh bantuan aing. Ayo. Sok angkatina. No. Asup bang. Ngaku kumaha atuh nya aing. Coba kabeh dieukeun. Ieu na meotan meureun. Wah, Astagfirullah. Ieu kalakuan geus Mel. balalik di wae. Ieu bantuan. bantuan ngasupkeun ban. Sararehat, saranjeun teh sararehat. Atuh. Ieu lagi meureun nih. Moal asup ka dinya ge da ieu mah lain pakna hor. Wok, atuh lain pakna meureun ini ge leutik. Oh, udah pugunya ieu teh bulldosernya. No. Oh, Naon mea? Iya, mereka jual ieu. Aka jual ieu teh tamaga, tapi jika nama ceklek mah ieu teh plastik da ieu teh. Heueuh. Ngajual tamaga tapi ieu siga plastiknya. BG ceuk kan mereka jual ge pandu dengan heula dek ge. Ngajual plastik, tapi urang arek ngajual tamaga ieu teh. Tapi heueuh ieu teh da plastik sigah nama. Sok jadi bararingung itu nya kumaha. Tapi ieu teh berat tuh. Aya meureun 7 kilo mah. Tapi na berat ieu teh. Pok.
Nyem kunci euy aduh. Itu motor kempes aduh, wok. Jangan balah, sorangan lah. Sorari weuh lah. Riweuh kunaon ieu teh? Iya. Si ngajual tamaga, Hah? tapi ieu teh siga plastik. Oh, ieu teh arek ngajual naon? Ngajual tamaga. Tamaga, tapi juga plastik. Heeh. Cek maneh? Heuh cek kuring ge siga plastik ieu teh. Ke. Pantesan, Bok. Da imah heueuh plastik. Otak maneh anu meres kudu dicas. Aduh. Ya penyakit. Akbar. Kenapa lagi, Wok? Aduh, Bang, ini Bang. Aduh. Sakit huntu. Aduh. Waduh. Udah berobat belum? Aduh, udah Bang, udah pulang keliling ke sana. Udah ke material. Udah ke Maberang. Coba. Dengar. Kalau berobat sakit gigi itu bukan ke material, bukan ke mana tadi? Ke Maberang. Udah. Aduh. Ke dokter gigi. Coba lihat giginya. Pantes pada bolong. Coba gigi tekan. Parupa. No. Gigi tekan. Kan ini ekor, Bang. Maksud saya bukan joget. Maksud saya huntunya tekan. Tak tadi aku. Hui. Mang, non eta. Hui, Mang. Ui. Sabaraha sakilo? 5.000. Oh, 5.000. Lamun meuli sakilo dibere sabaraha, Mang? Nya sakilo. Oh, meulilah sakilo. Oh, heuh. Sakilo sakilo lah. Iya sakilo. Heeh, sakilo. Sakilo dari mana? Sakilo di kumaha? Pan kuring meuli sakilo. Amang ek mere sakilo. Tuh pan eta sakilo. Sakilo meuli nama pancek amang lamun meuli sakilo. Ek dibere sakilo jadi 2 kilo. Wah, ngajak pasea eta mah.